Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwata iman rahimakumullah, setelah dalam runutan ayat 165 Allah Subhanahu wa taala memerintahkan pada manusia seluruhnya untuk makan makanan yang halal dan thayyib. Kemudian diperkuat di ayat ke-172 khusus untuk orang-orang yang beriman, makanlah kalian dari apa yang Allah Subhanahu wa taala rezekikan itu dari yang baik-baik. Maka Allah Subhanahu wa taala di ayat 173-nya menerangkan tentang makanan-makanan yang haram. Ini gaya bahasa yang disebut dengan matani di dalam Al-Qur'an. Gaya bahasa pengulangan yang berkebalikan. Ini gunanya, fungsinya agar manusia itu bisa seimbang, bisa dicarek, bisa melakukan pagawean gitu. Tong nepikeun ka jalma teh bisa dicarek hungkul kasieunan gitu. Tapi teu bisa dititah. Bisa dititah tapi teu bisa dicarek. Ipuh kita teh nya. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan nu hiji mah dititah, nu kadua mah dicarek. Yang biasana ku Allah Subhanahu wa taala mun aya panitah karena perkara-perkara nu dihalalkeun lebih banyak, bahkan tidak terbatas ketimbang kalau dibandingkan yang haram. Makanya yang haram itu sedikit, sedangkan yang halal itu banyak, tidak terbatas. Menerangkeun nu halal loba teuing, tapi lamun nerangkeun anu haram saeutik sesana geus teu kudu dicarioskeun. Bahkan kata Rasulullah SAW, pama dan apa yang sakata anhu tidak pernah dibicarakan, teh dimaafkan hukumnya. Ayyuhal makumullah, kalimatnya dimulai dengan kalimat innama, hanya saja. Jadi hanya saja berarti pembatasan. Inna bahasa balaghah hadis teh ayat ieu teh sifatna hasar. Jadi hanya saja mangan unggul. Lamun misalnya lapat ayat nusumuli kulu maitatin atau misalnya teh kulu nafsin, itu tidak akan terkecuali semuanya. Kulu bid'atin, setiap bid'ah, berarti itu teh tidak ada pengecualian sedikit pun karena sifatnya istighraq sampai ke habis dan sumuli menyeluruh. Tapi kalau innama sebaliknya membatasi dengan ungkul. Membatasi berarti di luar dari itu pun juga tidak akan termasuk kepada ini, karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan ini innama itu adalah pembatasan, tidak ada yang lain selain dari tiga ini tidak akan masuk. Nah, Allah mengatakan harama alaikumul maitata, diharamkan bagi kalian itu bangke. Bangke teh naon? Bangke teh natas pae. Kunaon paehna? Paeh sorangan dipaehan. Diracun, berarti lamun teu diracun paeh sorangan bangke sarua. Bangke, bahkan bangke itu di dalam syariat betul kalau misalnya dalam pengetahuan umum bangke mah nu geus paeh kitu nya tadi disebut bangke. Nah, tapi sanajan geus paeh, tapi lamun misalnya dipencit secara syariat terjadi bangke. Nah, sebaliknya aku dipencit tapi teu sesuai syariat, eta oge bangke. Maka sebagian teh di definisi hutifa anfuhu, anu kacekek atawa beak kehabisan napas. Paeh sorangan itu geus kolot kena ku penyakit. Nah, kalau misalnya disembelih oleh manusia itu bangke teh, untuk bangke itu teh satu teh keur kaayaan jajar waringkas sehat.
terus dipencit kan ngocor si getina teh, berarti kan sehat, tidak ada yang tertahan, tidak ada yang mengendap, makanya dimakan itu baik. Beda jeung anu pae sorangan, bahwa eta mah bisa anak kacekek. Kalau kacekek itu berarti ada darah atau oksigen yang tidak keluar, mengendap sampai membuatnya mati. Tah penyakit di jero satona teh tak tade dituang. Atau misalnya anu kena ku penyakit nepikeun ka pae. Nah, kan mata pae oge aya penyakitan. Nah, berarti kan pae sorangan teh eta gara-gara ku penyakit. Tapi anu sehat mah nu keur sehat keur jagwarika terus urang dipencit, nah eta mah sehat. Teu aya penyakit, teu aya darah nu mengendap, teu aya bakteri apapun. Ketika sudah mati, maka itu dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, cenah anu dipencit dipaehan usaha ku jelema, anu pae sorangan dipaehan usaha. Wah, Allah cenah manya anu ku jelema halal, anu ku Allah teu. Nah, ieu syariat ieu mah. Jadi justru sebalikna mun emot kana hikmahna, justru karena itulah menjadi haram itu hikmahnya. Walaupun misalnya kalaupun sampai tidak seperti itu bagaimana dan sebagainya, tapi tetap kalau misalnya tadi bigori dati syariatin, tanpa penyembelihan yang diperbolehkan oleh syariat, itu masuk kepada bangkai. Kita ayat bedana teh seorang terakhir. Anu kedua, wadama dan darah. Nah, darah itu adalah yang mengalir pada pembuluh-pembuluh darah manusia, pembuluh darah satu, pembuluh darah binatang, pokoknya yang mengalir darahnya itu disebut dengan darah. Tapi darah itu ternyata ada dua, ada darah yang mengental sendiri karena memang mengental, dan juga itu dari darah unsurnya sehingga jantung dan liver. Nah, kemudian juga ada yang mengalir itu mah dalam pembuluh-pembuluh darah, namun misalnya dipencit atau misalnya kapotong dari dotnya dina keluar ngocor darah eta teh. Nah, yang diharamkan itu diikat dengan surah Al-An'am ayat 145, daman masbuhan, darah anu ngocor. Mun anu ngocor terus dikentelkeun, marus bahasa urang mah haram, da asal pokona darah ngocor. Tapi lamun misalnya siga liver atau jantung mah asal pokona liver asal pokona ngentol, jadi tidak haram. Nah, itu bedanya disebut darah. Orang sok diuyuk teh biasa darah orai gitunya, itu tidak boleh. Kemudian yang ketiga, walahma hinjiri, dan juga daging babi. Malah menjeroan babi, lemakna kulit babi. Nah, sebenarnya sebut kena daging. Sebab nu biasa jeung kalobaan dituang teh ternyata dimakan dagingnya. Tapi ini tidak menafikan bagian-bagian lain dari babi pun semuanya. Yang biasanya galibna dituangna nyaeta dagingna. Ini dibuktikan dengan hadis Rasulullah SAW pada bangkai pula. Kalau misalnya akan digunakan untuk lemaknya itu tidak diperbolehkan. Nah, baru yang ketiga, wama uhilla bihi li ghairillah, dan apa yang uhilla itu dari kalimat ahalla, magrowok. Sebab kebiasaan orang-orang jahiliyah mun mencit hareupeun Ka'bah teh bari ngagorowok keur Lata, keur Uzza, keur Hubal. Nah, gitunya. Jadi sasajen bahasa orang, tapi berupa sembelihan. Nah, yang disembeli untuk sasajen di goirilah itu tidak diperbolehkan walaupun binatangnya sehat. Kan tadi teh jadi bangke lamun dipencit teh teu ieu teh lamun anu sehat mah dipencit kan eta teh halal. Dan memang dalam kondisi yang sehat. Terus ieu ge sarua kondisi sehat bahkan sakapung masuk panghadena. Mun sapi dari mosin bahasana ge nya dipencit keur berhala teh. Tapi wa timar rahimakumullah keur berhala. Nah, walaupun ini sehat secara zatnya, tapi kalau dipersembahkan untuk selain Allah dipencitna itu haram. Diharamkan karena itu sesajen. Malah maka ketika mencit itu disebutkan Rasul syariatna mengucapkan bismillahi
Allahu Akbar. Kita menyebutkan nama Allah. Kumaha misalna teh poho mencit tapi teu nyebut bismillah, halal haram. Tadi mah mencit, kerlata, keruja, kerni roro kedua. Nah, aya mah henteu teu nyebutkeun kana sejen, ngan mencit teh poho teu bismillah, kumaha? Kata para ulama itu masih dimaafkan dan halal selama cara syariatnya itu menyembelihnya dengan cara yang diperbolehkan. Karena yang pokok itu, nah itu ukhilla lighoirilahnya, bukan penyembelihannya. Adapun syariat itu apabila lupa maka tidak menjadi masalah. Nah, kemudian watimar makumullah, ada pengecualian dalam kondisi, karena kondisi manusia suatu saat tidak seluruhnya walaupun loba nu halal hiji waktu mah teu aya anu halal, bahkan anu halal tapi teu layak makan kumaha. Jadi cik sareng namanya aya nu geus buruk, nu geus basi tuangeun teh, terus aya bangke nu anyar pae rek nuangeunna bala-bala buruk atau ieu bangke kana deui madorot itu lapar pikeun geus salatri geus ditahan-tahan. Nah, maka Allah diberikan keringanan. Paman itu siapa yang terkena madorot ghairu bagin malah adil, tapi dia tidak melampaui batas dan tidak mengulangi lagi, itu diperbolehkan. Jadi halal tuh aya nama make teh haram anggar ngan teu dosa gitu, kan ngadahar harita mah teu dosa, keluar tina kondisi eta ya teu meunang deui haram. Jadi tidak berubah hukum nama, tapi bagi pelakunya itu tidak dosa, makanya dibatasi gorobagin wala adin. Tanya we kana hate aya cukupna 2 tusuk 3 tusuk mah geus atuh tong nepikeun ka ah mumpung meunang geuningan 10 tusuk teu meunang. Atawa misalna teh beak ya di dieu teh di lubung teh udah tuangeun bangkenya terus dibekal engke bisi eueuh teu meunang geus kiceun entetkeun neangan deui da tanaga keur neanganna kaluar tina madorotna geus aya keur neangan nu sejen geus neangan eueuh deui nu sejen kumaha bangke deui pamit. Nah, watimar makumullah, makanya ada pengecualian kan untuk bangkai dan darah itu. Bangkai itu bangkai ikan dan juga bangkai serangga, itu mah diperbolehkan, dihalalkan. Kemudian yang kedua, darah itu adalah jantung dan liver, itu diperbolehkan. Ustaz hayam buyung. Hayam buyung geringnya. Mati sehat. Kunaon atuh Pak Haji kamu yung pikiran naon. Jadi kayak ditinggalna penyakitna dalam kondisi yang misalnya masih membawa penyakit yang masih bisa ditolerir, masih taib untuk dimakan, silakan. Tapi kalau misalnya teh mawa bakteri, penyakit juga kamarinya flu burung dan sebagainya, itu lebih baik tidak, karena walaupun dipencit membawa penyakit. Nah gitu. Nah tamah kaitanana ke jeung ahli gizinya, ahli kesehatan. Nah kemudian watimar rahimakumullah, innallaha ghafurur rahim, semuanya Allah itu maha pengampun juga maha penyayang. Jadi perintah larangan teh itu berharga karena ada kecelakaan kalau dilanggar. Tapi lamun ieu teh picilakaana leuwih gede, lamun teu nuang eta tuh Allah mah pikanya yang mending nuang we daripada teu ieu non teu nya daripada maot sih. Tiga kieu lah namanya nanti makanan-makanan yang instan, yang sebat junk food. Tah eta teh tidak bergizi, tidak bermanfaat. Tapi lamun eueuh deui mah daripada salatri geuring ya sangni eta. Dahar wae mie cenah nya teu sehat daripada eueuh mending mie we gitu. Nah, ini watimar makmul. Jadi Allah sudah membuktikan pengampunan dan maha penyayangnya itu, bahwa yang lebih berharga itu manusianya.
bukan aturannya. Makanya ketika manusia dalam keadaan normal atau nu hade dan sadiakeun, tapi lamun eueuh manusia lebih berharga sok dahar we anu diharapkeun teh. Tapi dibatasi menunjukkan ada kadar yang tidak akan memberikan madorot besar daripada madorot sampai meninggal dunia karena kelaparan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.